cicing soleh ngatitik sinyan wayah maghrib budak mejena ngaji tong cicing ting di imah anter gentong dititah bisik malikan jadi kuring mau budak telolobana kolotnya tenitah ayo wayah maghrib saya tong cicing di imah ngaji jeng batur hari bapak bapak maker nyari cangkeng banyak kami kejari bitis cek budak bapak molek seletik ditajung adatnya wabah orang lebih tik itu bahulah tapi kan kebudak molek di garawah-garawah marantuk setengah ganggu waing kernodotan atau isu kena tebudak mau dikata juga namanya dikata juga jang sihon maya jurit dah bahula malur hampura bahula kuring tahun 80 tajuk canpati agreng jiga ayuna musola canpati mewah jiga kiwari tapi aneh bahula mada baratah di tajuknya can aya karpet model ayuna can aya lampu model kia ngaji teh make cempor balik di tajuk teh irung harideng tapi dan sabadek madegna budak meula sok teh sare ka tajuk sok aina toong di tajuk sok loba budak sare kurang kumaha pika betaheunana kiwari tajuk tapi budak ayeuna mah geus linghas di tajuk naon atuh geus kapaling budak urang teh ku batur kanu hape da baheula mah aya kene tajuk nu make awi dicacak teh naon ngaranna talungku imam sujud dua jam talen kusuk kumisna we kacepet barek tadi aduh ari ayeuna masjid kurang kumaha hadena teu barek tadi tajuk teu barek tadi masjid mataksina betah inung bapana kirim budak teh ka tajuk titipkeun ka ustad jeung ajengan ustad santri ajengan kiai uyat pun anak pangjejelankeun hatena ku ka imanan jejelan otakna ku ilmu akalna sing pinterkeun beuteungna mah kami geus sanggup keneh titipkeun ka ustad beri golosor udu teh sabos ewang mah asa kitu tara aduh paingan ustadna baregang oge urukanan budak ni loba kolotna teu malikir hari pokna teu nyasing ikhlas we pa ustad ngawuruk marukan kentaranya tuh lamun nu ngajar ngaji na malaikat nya nyawa teuing ayeuna cek nabi saya ti alan nasi zaman asobiru ala dinihim kal qabid alal jamri bakal datang hiji waktu jalma anu sabar ngurus agama jiga jiga nyekel ruhak apa ruhak bara ditunda parung dicekel panas ayeuna geus loba bukti nu ngurus pasantren teu kaurus ustad jeung kiayana impak we saeutik impak da dirurut budak teh tong ngaji di dinya impak sagala ari sakola juta-juta dibelaan budak impak ngaji ikro di beton jaman ayeuna kitu teu diwuruk da wurukanan diwuruk da meureun ustad ge butuh pagawean jeung rejeki matak engke mah wayahna ustad di diriungkeun ya ustad buruk tajuk eta teh ustad ukeun gajina mah sabulan 5 juta ti kuring papatungan jeung orang tua santri erek kitu mah keungeun dengena kitu teh mata wayahna ye wayah magrib tong sina cicing di imah ajak ngaji ajak ibadah kuduna mah nu ngajaran teh indung jeung bapana contohan ku indung jeung bapana salat di imah sakali-kali ajak budak tengah peting tahajud bejakeun sagala rupa ka pusing ka pangeran anterkeun is'alu rabbakum walau milha ta'amikum ka Allah mah minta non wege empek mangga cek nabi geura minta ka pangeran marane nepikeun ka uyah wege peta uyah penta lain hartina engke keur dahar uyahna murulu kana piring lain da loba jelema nu uyahna numpra tapi teu beunang ngadahar loba nu kitunya da teh saeutik jelema nu dagingna mah loba ku dokter teu diijinan ngadahar is'alu rabbakum walau milha ta'amikum geram menta ka pangeran najan uyah penta ambeh diijinan ngadahar sehat jalma nu geus diijinan ngobrol jeung Allah luar biasa teu kabeh jalma bisa hudang teu kabeh jalma deket masjid bisa ka masjid teu kabeh jalma nyalse bisa leun ngaji nu ka masjid istimewa nu bisa ngobrol jeung Allah istimewa matak mempeng urang boga waktu kene moga-moga isuk jaga ningge to entong dikeum urang mah kupiakeun we sakeudeung amin ya robba carana penta hampura ti pangeran ku rupa-rupa cara rumah tangga sing jadi sabab ibadah ngurus budak sing jadi sabab ibadah pusingna sing jadi sabab ibadah
Amin ya Robbal. Karti ya Karti. Geus ngarti mah nya. Nerangkeun ge di sakola nepi ka ngarti geus ngarti mah baralik. Cek paguruna teh ka Karti barudak, kartos pagurunya geus cung baralik. Mudah-mudahan geus mudah-mudahan rek geus asa.